Kayak awewe kan kugelis panjang coba eta hidung nama itu belah mana kan eta dihareupeun coba tuh yang orang sampeun yang orang kenalan ya coba banyak ayo orang deketan nangtung di pojok warung gelis rupana buuk panjang irung mancung hayang deket tapi sieun kena pentung loba lalaki kaedanan nepi ka burung alus basana loba lalaki kagoda nepi ka beak harta ejeung bandana neng kokom si kembang warung gelisna kabina-bina neng kokom awewe zaman ayeuna loba lalaki anu raraheut hatena loba lalaki kagoda nepi ka beak harta ejeung bandana neng kokom si kembang warung gelisna kabina-bina neng kokom awewe zaman ayeuna loba lalaki anu raraheut hatena neng kokom si kembang warung gelisna kabina-bina neng kokom awewe zaman ayeuna loba lalaki anu raraheut hatena loba lalaki anu raraheut hatena. Kieu nya Kang nasib jalma susah teh saborona teh babaturan dulur oge embung maturan Kang ka jalma susah rasa dirarasa hirup susah jadi jalma henteu boga babaturan oge ngajauhan duduluran embung ngawawuhan
hirup susah jadi jalma henteu boga. Pageto sugan pageto nasib jalema eueuh nu nyaho nu tadina senang jadi lara nu tadina susah jadi bagja. Hirup di dunia ukur sementara kudu sabar jedai ikhtiar ulah bohong ngadoakan nu kawasa insya Allah hirup oge jadi berkah. Duh sesangka kira sana hirup jadi jalma susah dipandang sebelah mata. Sugan pageto nasib jalema eueuh nu nyaho nu tadina senang jadi lara nu tadina susah jadi bagja. Pageto sugan pageto nasib jalema eueuh nu nyaho nu tadina senang jadi lara nu tadina susah jadi bagja. Hirup di dunia ukur sementara kudu sabar jeung ikhtiar ulah bohong ngadoakan nu kawasa insya Allah hirup oge jadi berkah. Bintang nu ngagebrai di tengah peting mawa lamunan ka diri kuring. Ingat waktu kuring jeung manehna sumpah janji moal di mana duka di mana diri anjeun ayeuna di mana hoyong papendak najan waktu sakolebat tapi duka anjeun ayeuna di mana. Duh Gusti geuning kieu karasana dikentunkeun ku manehna di
diri abdi jadi nalangsa pamiaya kasempetan nu kadua ku abdi moal disia-sia horeng kieu karasana di mana diri anjeun ayeuna di mana hoyong papendak najan waktu sakolebat tapi duka anjeun ayeuna di mana di mana duka di mana diri anjeun ayeuna di mana hoyong papendak najan waktu sakolebat tapi duka anjeun ayeuna di mana duh Gusti geuning kieu karasana dikantunkeun ku manehna diri abdi jadi nalangsa balik-balik sore nyiar duit asaku hararese pangabutuh hampir unggal poe tapi duit ora ene liar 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 pusing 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 tujuh keliling boga duit sirasa liar boga duit meser nu liar liar boga duit sirasa pusing boga duit melinu nyieun pusing indit isuk balik-balik sore nyiar gawe asaku hararese komo deui ngalamar KPT can digawe kudu duit wae liar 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 pusing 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 tujuh keliling boga duit sirasa liar boga duit meser nu liar liar boga duit sirasa pusing boga duit melinu nyieun pusing
pusing 7 keliling. Kita goyang lagi bro. Teboga duit sirah salieur, boga duit meser nu lieur-lieur. Teboga duit sirah sapusing, boga duit meuli nu nyieun pusing. Teboga duit sirah salieur, boga duit meser nu lieur-lieur. Teboga duit sirah sapusing, boga duit meuli nu nyieun pusing. Indit isuk balik-balik sore, nyiar duit asaku hararese. Karasana boga rasa bogo ka manehna, sira asa pusing awak sehat asa gering. Beurang kabayangkeun lamun peuting sering kaimpikeun, kabayang gelisna kaimpikeun ku emutna. Jodohkeun kuring ka
lakon zaman ayeuna loba anu poho agama ceri lalaki di bolongan dua make anting anu emana itu oge gadis remaja make baju ditembong ke dada ari bujana ka mana-mana siga bulan anu samagaha anu paling sadis pisan niru gaya pasantrenan ari sirah ditiungan handapna di barugaan sugan teh eta teh ketan kalapan teu diparut sugan teh masih parawan si horeng mah geus rarayu sugan teh eta teh batok si horeng geuningan taneuh sugan teh eta teh montok si horeng mah geuningan reuneuh itu oge gadis remaja make baju ditembong ke dada ari bujalna ka mana-mana siga bulan anu samagaha anu paling sadis pisan niru gaya pasantrenan ari sirah ditiungan handapna
aya naon gitu kan. Mun sakomo nu gaduh putra jeung putri, komo deui ngagaduhan putra istri. Kos nu heueuh di imah rek mangkat ngaji, Gitu etanya. nu padahal ditungguan ku lalaki. Dameureunnan boga janji ti kamari, si horeng mah lain arek mangkat ngaji, tapi geuning kalah mangkat kasadari. Oh shopping eta teh meureunnya. Komo deui anu rek mangkat sakola, di jalan mah ditungguan ku jajakan. Jajakana bari mawa motor ninja, terus mangkat namah lain ka sakola, tapi geuning kalah mangkat ka camara. Gitu eta teh. Hari balik maneh nama geus peuting, alasana aya pelajaran penting. Aya we alasanna teh. Nu padahal manehna tos asik shopping, jeung pamuda si horeng nu rada sinting. Nu mantak zaman kiwari, loba putra jeung putri, ngaku neangan pangarti, padahal neang paraji. Mun geus kitu ma bapa jadi era, komo deui lingkungan para tatangga. Hiji dua kalilan jadi loba, Ngomongkeun eta. si horeng mah anak nu nyieun ka era. Aduh, hari gitu budak-budak. Gede mah nyeun kaer. Aya lain. Aduh mikirnya teng geulis. Komo deui lamun rek mangkat sakola, di jalan mah ditungguan ku Oh jajakan. kejadian eta teh. Jajakana bari mawa motor ninja, terus mangkat namah lain ka sakola, tapi geuning kalah mangkat ka camara. Aduh geus jalan lewat. Nu mantak zaman kiwari, loba putra jeung putri, ngaku neangan pangarti, padahal neang paraji. Mun geus kitu ma bapa jadi era, komo deui lingkungan para tatangga. Pada ngomongkeun Hiji dua kalilaan jadi loba, si horeng mah anak nu nyieun ka era. Aduh, hari gitu eta barudak pagawean. Nu mantak zaman kiwari, loba putra jeung putri, ngaku neangan pangarti, padahal neang paraji. Mun geus kitu ma bapa jadi era, komo deui lingkungan para tatangga. Hiji